Aduh, Gusti nu agung, aya hayam hiji-hijina deh. Nya dicandak ka mana ku si Aa teh? Aduh, ya Allah, ya Robi. Ini sedih pisan kieu. Kudu ka mana atuh abdi ieu teh milarian hayam baringung di barina, Gusti nu agung. Ieu teh ya Allah. Lain ieu kira-kira pisukseskeun moal ieu? Sukses, ieu mah cair pokokna mah. Cair, ieu soalna ieu hayam belaan nu pamajikan dewek dicokot. Heeh, cair mah kalem. Geus jelemana geus ieu meureun lah, geus kanggap paten kitu nya. Geus, ieu mah geus kanggap. Wah, geus alus we pokokna mah ieu mah. Oh, kitu mah. Assalamualaikum. Salam. Eh, Nyil. Eh, Kumaha, kumaha? Lain ieu teh nu kamari teh. Aduh, Muhun. Nu bade nginfo teh. Heeh. Ning nyandak hayam. Muhun, soalna kamari teh pan kita nyandak kopinya jeung rokok. Muhun. Teu aya rokona teh. Ku kedahna teh ku hayamna teh. Kumaha Muhun tah? Ieu teh cuman gaduh hayam kitu tah, pami rokok sareng kopi mah teu gaduh. Ah, anu mah tos we ku hayam oge teu nanaon lah. Oh, muhun pami kitu mah. Tapi kira-kira ieu tembus moal ieu? Tembus, tembus, pokona mah tembus. Oh, muhun hayu atuh ieu pami kitu mah. Ya, siap. Kak, kak, kak. Naon ieu? Saha itu goblok? Kumargi aya siap ya hayamna nya. Heeh. Ayeuna urang kalebet. Kalebet hayu anu mah. Heeh. Hayu ah. Hayu. Tah, ieu persediaan siap. Nah, wah. Mata kurang ngomong ke maneh nih kamarinya. Geus, ah, ieu mah kade we pokona mah ayeuna mah. Wah, urang merecantankeun hari kieu mah. Tah, engke tidinya we nu ngomong mah, yang naon yang naon mah kitu nya. Abi mah ngan saukur ngajajabkeun ya ka si Abah, ka si Eyang. Sok ayeuna mah urang mulai. Mungkin di mana yang naon eta? Yuk. Nengengkeun we jadi mah. Tah, ayeuna mah Akang sing fokus. Sok naon nu pikahoyong ku Akang, sok pikiran. Oh, muhun muhun muhun. Alah, kumaha emang ieu euy. Oh, teh tembus namanya euy. Tenang. Nyaho-nyaho beres pokona mah. Oh, siap atuh teh. Ya. Ieu anu nyuhunkeun nomor. Nomor. Oh, heueuh sebutan kumaha deh. 8 6 9 5. Malah jadi beneran kieu aya seorang juga. Kan teu hafal urang teh kumaha ieu. Tuliskeun kitu, Tuliskeun lah kemarin kode alam ieu mah, kode alam. Tuliskeun lah. Tuliskeun sok. Heeh. Emang seratkeun nomorna sabaraha cenah ieu teh? 8 8 6 6 9 9 5 5. Tah, ayeuna mah geus ieu meureunnan jang si ieu candak. Muhun muhun. Meureun ayeuna mah atos meureun nya. Atos. Terus ieu hayamna itu kumakeun? Ah, ayeuna mah hayamna mah urang pindahkeun ke dieu. Ieu urang mah urang keluar. Geus nomor geus dibere ieu. Ieu ah. Aing balik. Terus hari ini urang cokot hayamna. Oh, hayu. Jadi euy ngaliwat teh euy. Ayo gaskeun. Hayu ah. Lumayan pan boga hayam hiji teh. Aduh, Kejualan. Goblok ka mana hayam teh? Oh, hayam lagi mau jual. Ah, deka. Mangkali ngarek masak ya. Ah, Gagal ieu mah euy dijual teh ah. Moal dihakan ku jurig tadi. Teuing dihakan ku jurig tadi meureun. Aduh, kacau ieu mah euy. Goblok Arek teh. nipu tadi mah aing jadi katipu kieu mah. Teuing. Aduh, brengsek ieu mah euy. Apa lagi mah euy.